payudara nuhnur isukan magas boga budak opat ah di bawah nangkarak teh juga ceplok nong lanam puyak tepala ruguh di bawah ngarengkol kalah keplok di bawah nyangkere bahe di bawah dongkok kalah guntang gantung juga salendro belum cuma ada teangan ku salah kina gegernya kemana susu pamajikan ayo sukan telongit pek tenyumput na kelek Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imam ya dek oh ah tapi ulah kabitah yang kawinnya subhanallah aa son ayam miki jidoy itu tanah kadir tak duet yang si dede ya cing dah cing yang turun cang di titawa kena deh salwala nabi Muhammad punten abdi mah aika baru dakir teh sok asa kabudak da abdi kan di lembur di pun bapak seueur santri ngan kebanyakan santrina hampir 95% di Garut Bandung Ciamis iya dede di mana di Kertawana masih kene sa desa itu mohon tapi tara uih-uih gitu sok sakapeung sok maungi sakapeung gitu mohon kela moal wae ditaros ah cicing heula da totong diceklan wae tah kitu tah wasala bainakum mawaddat wa rahmah mawaddat cinta bogoh taralami punten cep kade tong karna geulis kaneng Ocan tong karna kasep ka cep jena da ayeuna ngora keneh duh ayeuna geus tingali neng Ocan aduh awak meni payudara nuhnur isukan magas boga budak opat ah ada bawa nangkarak teh juga ceplok nong lanam puyak tepala ruguh di bawah ngarengkol kalah keplok di bawah nyangkere bahe di bawah dongkok lah guntang gantung juga salendro belum cuma ada teangan ku salah kina geger ya kemana susu pamajikan ayo sukan telongit pek tenyumput na kelek ku salah kina dikenyot dapat sunat dan ek tekalah nyelap na hundu kan be abah hitung-hitung ada bahasa urat bah ada wajar atuh ngaran ge susu SDM susu gantung manis merekna Sulaiman susu lepet nyaman aduh cicing cep ya mah ulah wakanya ulah wakai kawin tamatkan hula ngaji tamatkan hula sakola cinta kudu karena naon atuh ce anu awet cinta karena gusti matak saya iya bapak ayana wawan ibu Emi Emi ibu Emi gaduh mantu teh iya teh santri sami kaluar ti pasantren tak kudu kitu bu gaduh piminan tuan teh ulah sok haripet ku teteureuyeun ku jabatan da ayana mah loba jelema anu sok nararipu sementara pakai jaket padahal dia copet sementara dia pakai peci padahal dia tukang korupsi sementara dia pakai sepatu padahal dia tukang tipu penghancur akhlak penghancur akidah kena udzubillah tatanga abdi anyar keneh ngan beda kecamatan sekabupaten tarima abdi nikah kaneng ai mas kawin 50 juta dibayar kontan sah alhamdulillah geus alhamdulillah eta panganten lalaki saya agama Kristen mata kahade sing taliti kapiminan tuan teh tanya bisi teu apal jujutanana jang punten lamun ujang rek jadi mantu mamah tanya heula rukun Islam sabaraha ari ngaku Islam mah lima naon hiji-hijina Muharram Safar Mulud tong tulus pilih dah santri subhanallah cinta karena Gusti Allah yakin bu sanajan ayeuna pamajikan geus teu geulis salaki geus teu kasep tapi ari cintana geus karena Allah mah ah bakal awet buktos we geuning abah rumah tangga ayeuna geus karolot ieu masih kene awet eceu masih sakinah sare jeung aki-aki ngeuna bapak masih kene tumaninah tumpak nini-nini ngeuna da karena ayeuna Gusti Allah cintana cinta geus leungit tenang cep ayeuna Zainab Neng Ocan aya modal nu kadua waroh mah naon ari waroh mah kanya ah kasih sa teu karaos geuning tos sajamnya setengah 10 ayeuna tos setengah 11 ibu dina jam abdi mah jadi ngaosna 5 menit deui
abdi teh ibu da ieu teh bade teras deui ka Sukabumi. Capek, da ayeuna ge kudu nama ieu teh jadwal teh di Sumedang. Naon atuh teh ka Sumedang ka jijik ka dieu sapaparak jalan ku abdi teh kalah nepak tarang riuh trek naon ka Sumedang da eueuh nu ngonang jo. Matak mending kana ka dieu puguh ku Bapak Wawan di Onang lah. Subhanallah. Cek cepengan ye. Sing caket atuh. Sahanami. Miftahur rezeki. Miftahur rezeki. Pembukanya rezeki, pintunya rezeki. Allah. Subhanallah. Kudu kieu eceung ngaran budak teh. Miftahur rezeki. Tina mau tina Asmaul Husna Abdul Manan, Abdul Razak, Abdul Fatah, Abdul Ghafar, Abdul Zalal. Alus eta teh. Ieu saha Irfan. Da indungna Irni bapana Taufan. Ari ieu nu hiji deui Muning. Manya ngaran jelema Muning, kapan indungna Mumun bapana Diding. Aing ngaran kolot dibawa kana ngaran anakku Aslamun bapana Abas indungna Kokom meureun anakna teh jadi. Eta nu leuwih goreng bapana Tata indungna ai anakna jadi. Aya Bapak Miftahur Rizki, subhanallah pembukanya rezeki anu ngarizkian Allah. Mudah-mudahan dengan ayana ibu kan sok setiap ayana ku kolot ku babaturanana meureun dipanggil Rizki, Rizki, Rizki. Eta panggilan teh jadi doa. Mungkin satu saat duka kapanpun, duka jam sabaraha, duka poe naon, Allah teh mere rezeki ke budak ieu. Subhanallah. Sabara taun cep Rizki? 13 tahun. Kelas sabaraha sakolah? Kelas 8. Ari ngaon sok di guruan ku saha? Haji Ibad. Haji Ibad anu mana Kang Haji Ibad teh? Oh anu itu anu acuk bodas. Kasep henteu. Kasep. Ari Bu Haji geulis henteu. Geulis. Cocok henteu jeung Bu Haji Ibad. Aduh subhanallah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala Nabi Muhammad. Ai ngaos tos ngaos kitab naon wae sapina tos. Atau cik, ek dites, ciri balik sabaraha. Tilu. Tilu ah pinter. Hiji. Hiji. Alamatul bulugi salah satun. Satu, tamamu khamsa. Khamsa tasaro. Aduh. Hiji, sampurna umur 15. Tahun. Dua. Dua. Ulah, ulah asa-asa. Mimpi naon. Mimpi naon. Mimpi basah. Basah naon? Basah-basah. Tilu naon? Wal haidu jeung katilu. Head di saha? Di lalaki di awewe. Di perempuan. Umur sabaraha taun batasanana? 9 tahun. Jawabannya tepat luar biasa. Pertanyaan kahiji dijawab dengan benar. Keprok heula tuh, Cok. Sing bunga boga budak di pasantren teh tu Pak Haji Ibad ayeuna masih keneh muda atuh udah sukses kunaon eta sukses ku ilmu ladang di pasan mata jadi santri teh kudu atos subhanul yaum rizalul ghad santri budak ibu nu ayeuna keur di pasantren adalah ulama untuk di masa yang akan datang. So dah hanyakal isukan mabu lamun urang bodoh teboga ilmu rek naroskeun ka Pak Haji Ibad geus teu aya, naroskeun ka pasantren-pasantren kiai na geus teu aya, rek satu nanyakeun iwati ka budak ibu nu ayeuna di pasantren. Matang ibu tong nyeri hate jang lamun diponok ku batur di ece lah naon santri masok budug cok sah tuh tingali Kang Ibad ge muni panggayana aduh sarungna muni mewah eta teh pamere tilu maoteun eta teh. Abdi mah da atuh kaalaman abdi geus ngawardonan ibu lamun aya nu maot awewe teh Bu Haji hayang pangamandihankeun hayang pangadus pokona mah eta teh lamun tujuhna lamun obat uluh poe leusuk dibere baju nu pangalusna eta teh eta ge sarung pangalusna teh dibikeun ka Kang Ibad teh. Tapi ya Allah eueuh kacarita kiai anu sangsara kiai mah tara moneter da moneter ge sieuneun ku kiai mah. Matak sok budak ti ibu kersa mangpaat budak di pasantren meunang ilmu budak geus soleh lain keur Kang Ibad lain keur guru keur indung jeung bapa
nu ngocor ka alam kubur tilu saur hadis rasul hiji sedekah jariah karena ikhlas sarta ikhlas karena Allah dua ilmu nu manfaat sarta dialap manfaat tilu budak anu soleh ngaduakeun ka inung bapak sedekah jariah ibu boga kongkorong boga gelang jual isuk bikin ka Kang Ibad lain jang Kang Ibad ku aja teh ikrarkeun Pak Haji, Kang Ajengan, yuk abdi ngajual emas menang 100 juta kops jang Kang Ibad bangun pesantren. Wah, ngocor batak abdi Pak Ibu, unggal tas pengajian salah kita sok ngagelit. Mah isuk mah meuli kongkorong atuh meuli emas. Ieu mah cenah aya ladang aja teh meuli boga anting-anting acan. Kekeulaanan mending kena dipake nyeun masjid dijeun pesantren daripada dibelikeun kana emas. Leuhung lamun rek panjang umur kalau ayeuna meuli emas isuk maot, eta emas kakarek dipake sapoe isukna deui ku salaki dipake emas kawin. Leuhung awewena lamun teu wawuh palebah awewe nambalan anu dina grup WA. Mending kena disodakohkeun ceuk mumpung urang hir. Mumpung urang hir. Sok ibadah mah sedekah mati ayeuna keur hirup ari geus maot mah dipikeureun ge ka teu ari meuning keur urang hirup darah ceuk ah ieu budak anu saleh duh Kang Ibad mudah-mudahan pesantren Al Barokah sing langkung majeng langkung seueur santrina cep rezeki pertanyaan kedua Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana Madinah lahirna Mekah Mekah wafatna di mana di Madinah di Madinah dimakamkeunana di Mekah di Madinah wafat di Madinah, lahir di Mekah, dimakamkeun ge di mana? Madinah. Di Madinah. Ari jang rezeki rek dimakamkeun di mana? Di Kertawana. Subhanallah. Masih gaduh bapak? Gaduh mamah? Kadieu teu ayeuna? Henteu, da jauh nya. Oh, jadi ieu mah kampung naon ieu? Kampung wage ari cep rezeki kampung naon? Kampung? Puhun. Puhun. Jadi ieu mah ngaran sok aya dina kalender nya wage Puhun. Dah. Berarti tebih di ditu ka dieu teh. Mudah-mudahan hidup singkeng ilmuan manfaatnya. Teteh di mana tas abdi? Tah punten. Ek mere foto parawan. Kenang-kenangan. Yeuh rek parawan rek rana ieu fotona. Da ieu mah rana lagi meyakinkan atuh beda jeung rana di dieu. Da di dieu mah loba rana ngan merekna Toshiba, Tosideum bau deui. Ari di panganaran mah loba rana teh cep santri teh bisi hayang. Aya rana anu ngaranna merekna teh KTP kolot tapi pulen. Aya nu kijang panter kaki panjang pantat muter. Aya nu Hitachi hitam tapi cihui. Tah ieu cep rezeki rek milih nu mana dengan dua pertanyaan hadiah nage dua foto. Pertanyaan kahiji. Subhanallah, ciri baleg aya sabaraha? Aya tilu ternyata disebutan dengan jelas dan benar. Ku cep rezeki hadiahna buat cep rezeki lumayanlah. Jang tamat teuing nyingsieunan beurit di kobong terapkeun nya di kobong 100.000 buat cep rezeki. Shalawat ala Nabi Muhammad. Pertanyaan kedua, rukun Islam naon tadi teh? Nabi Muhammad dilahirkeun di kota mana? Di Mekah. Wafat di mana? Di Madinah. Dimakamkeun di Madinah. Hay cep rezeki rek di mana? Rek di Kertawa. Jawabannya benar, menyerek dimakamkan di Madinah tuh hara layang beran mawa lagi 100.000 ditambahan deui. Salam ala Nabi Muhammad. Cep rezeki, solawat heula, nyalira, solawat sipa. Allahumma sholli ala sayyidina. Kehula sorangan rezeki. Muhammadin tebel kolobe wa budak kene sora kawas aki-aki wal afate amdane wa sefaiha wa jiga aki-aki sora geuning ki abesore wa dia iha wa ala alihi sobihi wasallim sadayana
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diaiha wa ala alihi wa sobihi wa sahbihi. Cep Rizki ku naon muriang atau ada jika nu muriang gening Allah wa dawaiha. Jika umur yang asa ingat aki-aki nusok ngumumkan waktu sahur kening cek bari tunuh bari lulu eta jam tilu janari lamun bulan puasa untuk keskarik tilu assalamualaikum puasa jadalik sadaya nguningakun iya waos kantun tilu iya waos kantun tilu pau waur sok gerak kunu ngarora mah ieu watos tabuh saur saur da bener cek mana ge bu watos tabuh tilu ngan ka kuping urang ada buan ngosom atuh jeung bari kos nu muriang waon eh jaba huntu eta waos teh nu karik tilu teh geus alunger heuh aing mah dibawa saur jeung jeril baso anut lihat teh ya, da teh dihaneutkeun sasabuka atuh huntu teh kabeh ngapelna baso teu salamet ieu si aki teh karacuplak kabeh huntu tepikeun ka erep aceh balik deui beki muriang beki corit ngumumkeun imsak telah tiba waktu geus erep hai hai assalamualaikum puala sadelik kumargi waos palantos eep kumargi waktos parantos kumargi waos palantos eep nyingsat nyingsat batur wa imsak ya mah nyingsat aki-aki pikun geus moal hade dicas ge ngelunuk kitu mah. Salu ala Nabi Muhammad. Tapi da ulah diece bu mun ayeuna eueuh aki-aki sok sanu rek getol ka masjid angereun getol ka masjid aki-aki bener. Inya salaki eceung mah da ngeblu. Ari asup ka surga hayang salat berjamaah tara ari ngaku ahlus sunah wal jamaah ari salat berjamaah sama ahlus sunah wal gagabah. Da urang mah aneh geura ku Allah teu sieun ari ku corona sieun. Aiku corona sian, aiku nian corona na ku Allah teh sian sarombong jelema teh ka Allah. Ku Allah teh tah ruku, tah sujud, atuh da teh jauh ieu ka masjid sok, jauh ka mana ka masjid jeung ka kebon. Jauh ka kebon ye Bu. Bari teh kudu barang bawa ka masjid malah Allah teh mere ganjaran 27 darah. Madak sok wartoskeun ka Bapa Cep Rizki, Bapa teh mempenghirup sing dae ka mas. Yeah. Sing tarik sing dae ka mas. Yeah. Yo Cep Rizki boro-boro nu hirup kudu ka masjid anu maot oge anger akhirna masuk dibawa ka masjid. Ka makam Cep Rizki, pirakun nu paeng digolerkeun di masjid. Kang Ibad ge moal daekeun mimpin berjamaah. Ya Allah ya Rabbi. Ya Cep Rizki jelema mah hirup di alam dunya. Cep moal aya nu lana moal salilana da bakal anu abadi maka hirupan teh baeuna di mana di akhir. Oh Cep Rizki budak keneh rek maot moal Cep Rizki. Cep Rizki rek maot moal. Bade maot moal. Bade sok atuh geraos ayeuna. Eh atuh da teu apal ibu umur mah sok pawawan tos sepuh umurna jeung abdi mah abdi 42 tahun pawawan walau alam duka sabaraha abdi rek maot pawawan saha saha lah duka teu apal teuing pawawan ti heula teuing abdi paneuri duka sabalikna abdi paneuri eta ti payun cing aulah ketang bisa eueuh nu mayar salawat Nabi Muhammad tak naon ya rudi ku disombongkeun di alam dunia hirup maka bege dunia titipan ti Gusti oh inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kadenya Cep Rizki sing getol ka masjid sok ka bapak-bapak mumpung bapak teh sehat mumpung bapak teh cager da kunci hirup hayang barokah mah salat awal waktu berjamaah
So, da boro-boro nu cager, cek ayeuna rezeki kudu ka masjid anu geuring ge sing daek indit ka masjid. Ka dokter nu geuring mah tong ka masjid. Jung, cek rezeki daek mah ngagobotong bapa keur geuring ka masjid. Allah. Naon atuh cek hirup geulis tong asaing geulis, beungar tong asaing beungar. Awas pawawan tingali bumi na meningkat bertingkat, ulah sok panasan nya. Ya mohon ngadat kasalah kitu pak nyon imah teh jiga pawawan potonganna minimalis ari bapa mah hayang we tiba heula imah teh jiga bilik hinis kieu tuh pawawan mah diharepna aya parabola ari urang mah parasoneng ngabuh ka tiap poe atukeun bae euceun da milik rezeki mah lain urang nu ngatur Gusti Allah sok syukuri apa yang hidup adalah tetap jalani hidup melakukan yang terbaik. Tetangga bahagia kita harus ikut senang, tetangga susah kita harus ikut bersedih. Ulah ieu mah tetangga meuli kulkas ibi nu muriang. Ya mah kamari tapi icih di abdi tetangga munang saminggu di rumah sakit da utah-utahan wae paranas tiris hayangeun dirongsen ku salakina da panasaran bisi aya naon penyakitna. Ternyata pas dirongsen teh eueuna naonan bersih ece tegering ieu bi icih teh dibawa we balik ece teu dirawat deui anger beuki parah panas tirisna teh lah meureun cek salakina teh mamah teh masuk angin dikerok ku salakina ari pas dikerok teh kalah muncul gambar kulkas tetangga. Kita masuk panasan kudu dia batur oh subhanallah cep rezeki naonnya ibu da urang mah ku Allah kita dina lah diciptakeun teh tina tan noh bener bu cep rezeki sarua tina taneuh jadi urang teh ulah salah engke ge bakal balik ka imah da can maot urang na ge ye atuh imah boga na balik ka kawas rinyuh maliang. Salam ala Nabi Muhammad. Agas lah, beki penting beki lari wakil lah ternyata. Duh, cep rezeki, salawat sifatna luar biasa. Tinggal sorana ulah ngadek begitunya. Ditambah dari 100.000 yang cep rezeki. Subhanallah, tinggal molongken weka mitahun. Mere 100 perak ewan. Aduh, subhanallah. Ya, cep rezeki bisa kia teh, Kang Ibad. Sok nya hormatilah guru. Tek bibikeun nya aing Kakang Ibad keunceun. Sing mangpaat, sing mangpaat ilmu ieu para santri mudah-mudahan kaluar ti pasantren gedap sing jadi ulama, sing jadi kiai. Yakin babari ece ka ditu ka jeung geuduh ilmu mah moal berat nyenyana. Barokahna ibu keur ece isukan budak uga budak soleh mah ladang di pasantren. Keun aya budak ibu nu ayeuna di pasantren. Aya sae aya budak ibu nu ayeuna masih di SD teang sina balik peuting ayeuna teh ceuk ye atuh atuh hideung budak sina ngarenong di SD tah geus lari wae cek abdi ge ngaji jeung pasien mah teh nyaramung lah osah cep ayeuna Zainal Neng Ocan hiji cinta cinta tos teu aya kantun anu kadua warohmah kanya sok contoh tingali bapa rumah tangga jeung mamah saling pikanya ah sanajan geus teu aya cinta da eta nu awet sakitulah nu kapihatur kirang langkung dah punten ka sadayana ye bapa dihanap jeung ocu ha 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 abdi mah capek ibu nya kade eta seuri ibu kudu saterusna maksudnya kieu jadi lamun ibu bisa hirup dengan enjoy tertawa dengan lepas jadi lamun hayang seuri ulah sok dipengkak jadi lepaskeun eta teh dijamin lamun ibu daek seuri cek dokter Amerika 40% kakolotan menurun jadi bakal awet ngorak. Babari tah yang awet ngora mah tuh kudu make skincare cream siang krim malam. Wah, baranga ku dibeuli mending pake jajang baso. Hayang awet ngora mah sing daek seuseurian. Rek aya batur rek eueuh batur tah. So, bade kumaha wae ibu aktivitas awali dengan senyuman. Aya nu nanya tatangga, "Ibi rek ka mana?" Hehehe, ka pasar. Pasti disangka nu gelo anyar tah. Atur nuhun nya cep doakeun bu hajinya doakeun kasepuhan doakeun guru cep rezeki ka Ibad mudah-mudahan sehat panjang umur. Amin.
Buhaji doakan, Buhaji kan ujung ngabangun nami majelis madrasahna Al-Zikr Al-Jahro, nami masjidna Al-Zikro. Kanggo barudak, da boga budak dua, hayang gaduh masjid, hayang manfaat ilmu karasan santri geseur di Pangandaran. Budak nah kakarek engal keneh nikahna nembe 8 sasi, ayeuna tos hamil 5 sasi, bojona teh jadi tere incuan. Jadi dikri namina matak ah tapa ulan we masjidna namina Adzikro madrasahna namina Az-Zahra da budak anu istriman namina Zahra doakeun budak abdi sing saroleh doakeun ku cep rezekina Bu Haji teh nuju ngadamel bangunan bangunan Allah proyek Allah artosna ti Allah meureunan da abdi mah teu usaha syariatna mah ti panitia kitu tinu ngulem termasuk ayeuna ge ku pawawan rek dibere ieu mah lamun kitu da abdi mah teu menta dibere syukur henteu we piraku ya teh piraku atuh da pawawan teh jelema eling aja eling henteu pawawan tah mun ceuk ibu eling ke pawawan nya abdi manang toskeun na pawawan eling henteuna kumaha engke mere gede jeung leutikna mun mere gede berarti pawawan teh eling mun mere leutik berarti henteu teu gede mah yeuh teu sopan sih maka pawawan nyebut teu eling. Subhanallah. Atur nuwun Cep Rizki. Awal semangat belajar, semangat ngaji untung bobogohannya. Macan Nabi Sita kawin, itu bobogohan mah teu meunang awe. Kata siapa azwaj, Allah sudah menciptakan kita serba berpasang-pasang. Aku batur disebut jomlo, jangan merasa malu dengan kejomloan. Jomlo dengan kuat perbanyak membaca sholawat, yakin jodoh akan datang dengan tepat dan tidak mungkin salah alamat. Shallu ala Nabi Muhammad. Tong dikeprokan da lain Persib ieu teh. Sok Cep Rizki mangga lungsur di kaeula kaeula. Tah, ieu bawa teh pucuk-pucuk. Sok jajankeun eta duit kana susu mi gendut maneh teh ieu. Jiga nu kurang nyusu ieu teh. Subhanallah, ibu bapak zaman sadayana sakitu nu kapiatur kirang langkung dah punten ka sadayana abdi ketang mual teras ka mana-mana da ti dieu bade langsung uih ka Tasik karo rompok di Tasik keresan jadwal enjing abdi jadwal di Cigalontang. Alhamdulillah kalau ibu tahu dulu ada artis yang namanya Epi Tamala. Nah, abdi enjing di ulem di Bumina acara Maulid Nabi di Bumina Epi Tamala nu di Tasik di Kecamatan Cigalontang Desa Cigalontang. Baru kali ini dionang ku artis, bahkan minggu ke depan satu minggu ke depan abdi terus dipasihan tiket ku artis Malaysia namina Siti Nurhalisa. Abdi bade ceramah duet trio ABC. Margi abdi namina Aah, rai abdi nu kadua Beben, rai nu bungsu namina Cecep. Jadi ABC, trio ABC. Udah dikasih tiket tiluanan ibu, abdi kena meluncur terbang ke Kuala Lumpur, Malaysia. Margi abdi diditu di piwarang ngisi dina acara syukuran hitanan si Upin jeung si Ipin. Mane di baranungan kusuk. Ih, balik bohong dipercaya. Mata ibu tah da ieu teh nu gara-gara HP. Sebenarnya ibu tahu abdi teh tina YouTube-nya. Cuman channel-channel teh bukan channel punya abdi. Jadi oh channel Bu Haji mah loba duit ladang tina YouTube. Kata siapa abdi tidak punya channel. Cuman lamun ibu rek merek kahadean rek nyubrek nya. Da nyubrek mah gratis. Subrek live terus komen silahkan buka dina channel YouTube-na namina Aah Muhibah Creu. Jadi nyeratna teh Creu dibacana kru. Tah eta teh punya nu adi nu Cecep. Itu jadi didinya perjalanan abdi ada dina channel Aah Muhibah Creu. Sok ibu tah kadinya bade nganyubrek kumaha. Insyaallah jadi ibadah margi lamun teh mah ada hasilnya dari itu dianggo kanggo pasantren. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Channel yang lainnya bukan channel punya kru abdi, sana channel Anurai. Nu abdi mah aslina Nurai gitu. Abdi mah teu gaduh Aah Muhibah Creu. Kru gitu na etana. Etalah sekilas info eta mah. Mudah-mudahan ibu syariatna pawawan nu ngumpulkeun urang hakikatna Allah. Moga-moga urang ku Allah sing dikumpulkeun dugikeun ka surga. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Doakeun pawawan apapun yang dia korbankan demi acara syukuran putrana. Mudah-mudahan Allah ngabentosan nu langkung-langkung.
intina pawawan rumah tangga nak sareng Bu Emi oge putra nak sadayana keluarga sing bahagia dunia akhirat sakinah mawadah warohmah. Buah kaliki, mesra di parapatan sakit tuti abdi, hapun tentina segala rupi kalepatan. Cipojo jalan ciurih melikupat di abonan, pepojo pamimaruli ulah kupat kaawanan. Wallahul muwafiq ila qawmi thoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.